Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammadin khatamin nabiyyin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah al-malikul haqqul mubin wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu shadiqul wa'dil amin. Amma ba'du ilahi anta maqsudi wa ridhaka matlubi a'tini mahabbataka wa ma'rifataka. Alhamdulillah wa syukru ala ni'amillah. Dina ieu wengi sayyidul ayyam wengi Jumat urang sadayana masih diirodahkeun ku Allah Subhanahu wa taala kanggo ngalaksanakeun tugas anu wajib nyatana thalabul ilmi. Mudah-mudahan langkah urang sadayana sing ngajantenkeun kiparat penghapus kana dosa-dosa urang sadayana. Oge rengsena ieu acara hirup jeung kahirupan urang sing tambih-tambih kabarokahan. Oge anu hadir ngagaduhan hajat tujuan cita masing-masing anu mana Allah Maha Uninga kana grantes manah urang. Mudah-mudahan sing enggal dikabul ku Allah Subhanahu wa taala. Bi barokati al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Mangga salajengna ka Ustaz. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Taqabbalallahu minna wa minkum taqabbal ya karim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim. Ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbighfir li wa
anana wallahu a'lam bimuradih. Bismillahirrahmanirrahim. Hanca wengi ayeuna Al-Baqarah ayat 121 sampai 122. Bismillahirrahmanirrahim. Alladzina atainahumul kitaba yatslunahu haqqa tilawatih. Ulaika yu'minuna bih. Wa may yakfur bihi fa ulaika humul khasirun. Alladzina atainahumul kitab. Saur Allah, ari jalma-jalma anu ku kaula geus dipasihan kitab. Ari jalmi anu geus dipaparinan kitab ku kaula saur Allah. Yatslunahu haqqa tilawati. Khobar alladina maca eta jalma kana alkitab dengan sebenar-benarnya membaca. Jalmi anu ku Allah parantos dipaparinan alkitab. Jalmi anu ku Allah parantos dipaparinan alkitab. Lajeng ieu kitabna teh dibaca dengan sebenar-benarnya. Naon jaminanana? Ulaika yu'minuna bih, nu kitu disebutna jalma nu iman kana kitab. Jadi ayat ieu keur ngajelaskeun siapa orang yang iman kepada kitab dibenarkan Allah. Saha jalmi anu keimanan kana kitab dibenarkan ku Allah? Jawabanna ieu. Saha wae jalma anu dibere Alkitab kemudian dibaca dengan sebenar-benarnya Alkitab, maka jalma nu kitu disebutna jalma nu iman kana kitab. Lamun jami dibere Alkitab, macana teu akur jeung aturan, ngajelaskeunna teu akur jeung tafsiran, Alkitab diutak-atik nyesuaikeun keinginan nafsuna, maka nu kitu bukan orang yang mengimani Alkitab karena berani merubah. Itu. Nu dicontohan ku Syekh Nawawi hiji Abdullah bin Salam. Abdullah bin Salam dikenal dalam sejarah Islam adalah pendeta Yahudi. Katalar Taurat, katalar. Muhun. Kemudian masuk Islam. Nah, ieu Abdullah bin Salam diapresiasi ku Allah. Siapa mantan Yahudi yang imannya dibenarkan? Jawabannya Abdullah bin Salam, orang Yahudi masuk Islam kemudian mengimani Al-Quran, maka keimanan dibenarkan. Nah, sebab Abdullah bin Salam benar-benar mengamalkan kitabnya. Hiji waktos aya Yahudi melakukan zina. Zinana zina muhson. Kan zina tadi bagi duanya. Pertama aya zina goir muhson. Zina goir muhson teh laki-lakina belum menikah, wanitanya belum menikah. Kemudian melakukan perbuatan zina, maka disebutnya hukum Islam zina muhson. Itu harus digebugan 100 naon. 100 kali. Dicambuk mun di Malaysia. Nu zina teh 100 kali tadi gebotan. Mohon mun bujang jeung naon? Jeung parawan digebotan 100 kali, geus digebotan 100 kali diasingkeun ka hiji tempat jarak minimal ti lemurna 90 km. Muhun namargina membawa bencana. Nya. Aya jina muhson. Jina muhson mah pamegetna pernah nikah, istrina pernah nikah, eta mah zina muhson, hukumna ranjam, dilempari ku batu sagede peureup ti ka maot. Muhun, eta hukum Islam makanya. Nah, ketika aya orang Yahudi berzina, maca ayat Tauratna teh diliwat, ditutupan. Bahasana teh nu zina muhson, hukumannya cukup cenah pipina dicurat-caret ku areng gitu. Datang Abdullah bin Salam, Abdullah bin Salam salah tamaneh maca kitab diliwat sawareh. Teh eta hebatna Abdullah teh. Mentak mun maca kitab hareup kitab kanyahoan salahna. Mun nanggawe. Ceramah pabeulit kanyahoan liurna. Gitu. Eta hebatna Abdullah bin Salam. Jadi Abdullah bin Salam teh mantan pendeta Yahudi
anu mengimani Taurat dengan sepenuhnya, kemudian lahir Kangjeng Rasul, iman ka Kangjeng Rasul, mengamalkan Al-Qur'an. Itu disebutna mantan pendeta. Abdullah bin Salam namina jeung kancana. Terus kedua Buhairon namina teh mantan Yahudi anu mengimani Nabi Muhammad. Lajeng Raja Najasyi eta nu terkenal dalam sejarah Islam, masuk Islamna pendeta Yahudi anu diabadikeun dina sejarah. Yang pertama adalah Abdullah bin Salam, yang kedua Aina Buhairo, yang ketiga Raja Najasyi jeung pasukanana. Eta mah pendeta Yahudi pemegang Taurat, ternyata datang Nabi Muhammad iman karena sifat Nabi Muhammad, kebenaran Nabi Muhammad tos tertulis dina Taurat. Seandainya Taurat yang asli itu tidak disalin, seandainya Injil yang asli itu tidak dirubah, maka yakin kabeh datang Nabi Muhammad bakal masuk Islam. Ngan sebab demi sebuah kantong hidung, demi sebuah isi perut, maka kebenaran Nabi Muhammad dina kitab Taurat dihilangkan, dina kitab Injil dihilangkan, disebutna hubur riasah, gengsi kekuasaan. Lamun ayeuna dibejakeun Nabi Muhammad saaya-aya dina kitabna, yakin manehna sieun kitu nya, beakeun duit kitu nya. Nuhun. Eta mentak bahasa Qur'anna alladzina atainahumul kitaba yatslunahu haqqa tilawati ulaika yu'minuna bih. Jalma anu ku Allah dipaparinan Alkitab dibaca kalawan sebenar-benarna, nu kitu disebutna jalma nu bener-bener iman kana Alkitab. Tafsiranana hiji yaqra'unahu kama unzila, nu disebut membaca kitab dengan sebenarnya baca Alkitab sesuai aturan. Lamun mahroj tong ditukerkeun, ha alit ha badag sin alit sin ulah dipabelit bismillah geus salah tah. Eta disebutna henteu haqqo tilawati, tidak membaca Al-Quran dengan sebenarnya. Sirratal ladina salah kan? Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ghairil mahdubi, maka mahdubi waladhdallin. Salah eta teh, salah. Aya belah kiri tah ahlina lah. Tong kasim guru itu bisa, da sing we guru ka anjeunna. Nah deh Maliki yaumiddin kadenya moal di urang mah insyaallah di masjid ragus hatam kabeh dang baca Quran. Sedangkan lamun urang salat maca Fatihah kemudian can belajar hurufna patuker panjang pondokna teh jelas mangka teh sah salatna. Dapat dia mah pan rukun teh pilar atuh rubuh salat urang bisi. Tarosna Fatihah abdi cocok jeung hukum can taroskeun ka ahli tajwid. Baca hareupeunana. Pak Ustad, Fatihah abdi cocok can jeung hukum. Efek teh salah kabeh, mangka tong ngarep-ngarep maot dengan pahala salat, boro-boro pahala salat ge batal. Pancan diajar. Kecuali mun kieu belajar hantem-hanteman teu bisa-bisa wae eta mah nasib. Dihampura ku Allah ge. Nu teu dihampura mah can belajar itu nya. Kade bisi. Gitunya. Ari alam gaib diteuleman gitunya. Ari nu aneh-aneh di udag-udag Fatihah ge pabeulit can diomean cilaka. Nuhun. Bisi gitunya. Ari jin hayang nyaho nya aya dosa sorangan poho. Kade nya. Nu utama heula. Taroskeun ka ahlina ka Ustaz Denda tanya. Nah, Darto ahli teh. Mudahnya sayanya teh lagi salah. Taroskeun. Ustaz hayang dikupingkeun abdi mah hayang musyafahah. Hayang langsung bertatap wajah. Fatihah abdi geus cocok can sabab saur Nabi kieu la sholata lima lam yaqra bi Fatihah kitab teu sah salat jami kecuali maca Fatihah saur Rasul. Sedengkeun lamun Fatihah nasab teu lain Fatihah. Gitu. Tarosin Pak Ustaz. Tong era-eran tong meung aya keneh ahlina. Bade ka Al-Qur'annya ka Cibalung mangga dongkap. Bade ka Bojong Loa mangga tuh ka ahlina mangga. Mangga. Ka Wawan? Wah, nya. Semen ge SCG nya. Sim kuring mah teu bisa tong ka sim kuring nya gitu mah. Aku pinggan ke Pak Ustaz teh. Bismillah. Coba Ustaz teh. Sae. Alhamdulillah. Saya kabeh salah. Gitu. Taroskeun. Beres Fatihana. Pak Ustaz abdi mah hoyong ngalareskeun takbiratul ihram ya. Cocok teh jeung hukum.
beres abdi mah hoyong ngalereskeun ayeuna ruku abdi, tumaninah abdi, sujud abdi, rukun salat abdi, syarat salat abdi. Eta na margina amal yang pertama dihisab di akhirat adalah salat. Lamun salatna diterima, yang lain aman. Lamun salatna ditolak, nu kabeh aut-autan kabeh oge. Haruskeun. Dan maksudna mah piproyekeun supaya daratang ke kadenda kal talaga. Nah, pajama pernah datang pas itu deh. Oh, mana nama medok sioto. Khairil mahtubi. Kadenya sing bener puntennya. Sim kuring gesok tataros namanya teu bisa. Hiji tah baca Al-Qur'an kama unzil sesuai yang diturunkan Allah. Bisi aneh-aneh. Ari karomah wali didag-udag ipati apa beulit bisi kitu. Katipu teh. La yugoyirunahu. Awas ya. Kedua, ciri jalma nu bener bacaan Fatihana tidak berani merubah. Yahudi mah tukang ngarobah. Yahudi mah dirobah Quran teh. Nabi Muhammad rambut teh ombak banyu diganti Nabi Muhammad bukna jocong. Eta Yahudi tah. Ijid ka Kanjeng Rasul dirobah. Nabi Muhammad socana teh cureleuk diganti jadi bolotot. Itu Yahudi. Nabi Muhammad itu sakro, kulitnya kuning langsat diganti geuneuk. Amun palebah urang mah nyatonya. Mohon teh jadi masalah ada fakta. Itu berani Yahudi tah. Sifatan Nabi Muhammad teh disalin diganti demi sebuah jabatan, demi sebuah kedudukan. Itu tah. Terus wala yubadilu nama fihi minnati Rasul sallam. Nu disebut haqqa tilawati tidak berani mengganti sifat Rasul yang termaktub dalam Taurat. Itu haqqa tilawati. Jadi surahan haqqa tilawati teh seueur hiji baca Al-Qur'an sesuai yang diturunkan Allah, yang kedua tidak berani merubah apa yang terkandung dalam Alkitab, nu katilu teu wani ngarobah sifat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kurang diayakeun muludan da ieu proyek. Diayakeun maulid Nabi teh, diundang kiai-kiai supaya menjelaskan sifat Nabi Muhammad yang selama ini umat Islam banyak tidak tahu. Kenapa? Ditutupi ku musuh Islam. Caritakeun sifat Kangjeng Rasul bejakeun. Kangjeng Rasul mah kieu, lamun teu menak tuang taraganeng, ganyel ku batu 3 cukup, urang ganti ku bala-bala 7. Eta bedana teh. Itu ya. Terus wayat tadabbaruna fi ma'ani, yang disebut membaca dengan benar, hayati, emutan, lenyepan makna Al-Qur'an. Jadi cukup maca. Beres maca teh. Idza waqa'atil waqi'ah. Nah, jalma nu bener maca setelah membaca wayat tadabbaruna fi ma'ani, menghayati makna yang terkandung dalam Al-Qur'an dibaca. Idza waqa'at, di mana geus terjadi al-waqi'atu kiamah. Laisa tidak ada liwaqatiha untuk terjadinya kiamah al-kadibah yang mendustakan gitu kan. Idza waqa'atil waqi'ah laisa liwaqatiha kadibah, ketika sudah terjadi ayeuna kiamat tidak ada yang bisa mendustakan kiamat. Eta teh lain nyaritakeun surat beunghar, surat naon? Kiamat eta teh. Sami jeung ieu. Idza zulzilatil ardu zilzalaha, ketika bumi digoncangkan dengan goncangan yang super dahsyat, itu teh kiamat. Atau nyaritakeun al-qari'atu mal qari'ah, nyaritakeun naon teh? Kiamat itu teh. Opanya teh surat beunghar lain. Waqiah teh surat kiamat nu dibaca di malam Jumat teh eta teh sing eling kana naon? Kiamat. Tapi kan Kang geuningan dina kitab Khazinatul Asrar karangan Syekh Nazili babu fadi surat Waqiah, barang siapa yang mendawamkan surat Waqiah kata Rasul tidak akan kena fakir. Benar, eta mah barokahna kan lain hartina. Jadi sahaja mah nu dawam Waqiah dengan ikhlas dijamin ku Rasul moal kakeunaan balangsak, itu kita ngomongna. Jadi sing sahaja manu dawam Waqiah saur Rasul moal kakeunaan balangsak, sing sahaja manu kedua Waqiah tong ngamek lamun balangsak. Jembling.
Wah, Kang Abdi mah cukup di majelis. Hei, ngecas di majelis mah di bumi sing getol. Jadi seueur jamaah anu 14 balik tara hardian 14 balik anjeun. 14 hari. Terus sahadinya getol teh pajama tah waqiah teh getol anjeun. Alhamdulillah kitunya. Mudah-mudahan Allah ngahampura kana bohongna. Henteu apa bohongnya banyak. Nah, dijamin ku Rasul. Rasul teh sidik wajib bener musaya bohong. Barang siapa yang mendawamkan al-waqiah dijamin ku Rasul moal kakeunaan balangsa. Mentak sing dawam. Abdi mah di majlis samu sakali. Wah, neteh teh entong atuh. Wih ti dieu memeh bobo tong seueur teuing 14 balik kitu nya. Tuh udah urang mah ari duit hayang gede ari gawe kedul di mana aya sok aneh. Batur mati kalohor jam 8 geus hanyat macu atuh da balik kuliah. Abdi mah cenah sok tos asar da memang kitu saur Rasul tos asar. Mangga 14 balik di sami. Duh Kang beureum moal liar daripada ulin. Ngabuburit tungtuna mah ada jadi maksiat panon atuh. Burit teh ini gedang dan. Mending baca waqiah 14 balik. Nah gitunya. Sok ada Bang. Jadi saat tos maca wayahna kudu aya penjiwaan kana makna. Mentak diayakeun ngaos tafsir. Maksud ngaos tafsir teh atuh 30 juz dihayati mah susah, ayat per ayat sukan dimaknaan gitu maksudna. Lajeng wayah douna ingda tilawati. Orang yang membaca Al-Qur'an dengan bacaan yang benar, DP rendah hati ketika membaca. Lamun zaman nu bener maca Quran teh teu wani nenggak tungku we kieu tah. Tawadu maksudna maka Allah. Namarina siapa saja yang membaca Al-Qur'an hakikatna keur ngobrol jeung pangeran. Jadi saha wae nu maca Al-Qur'an aslina keur ngobrol sareng Allah. Mentak di mana keur maca Quran haram ngarokok. Lamun ngarokona niatna ngaledek ngaluluconkeun Quran. Haram ngobrol. Nasabna eta jalmi keur ngobrol sareng Allah. Nah ku culangung deui. Tong ngawangkong nya. Henteu abdi mah dah hees maneh mah. Ngobrol haram so teh lamun niat ngobrolna ngaledek naon. Eta ngaledek mah teh kos urang we nguping adzan. Nya. Tong we ngawangkong bisa dosa so teh lamun ngaledek kana adzan aya teu ngaledek mah henteu. Coretna tinggal muka dina Hikmatut Tasri wa Falsafatuhu karangan Syekh Ali Ahmad Al-Jurjawi, Rektor Al-Azhar Kairo Mesir. 2 jilid. Kadenya mun keur maca Quran sing tawadu enak kada dimaca waqiah. Ai tawadu mah lain ekspresi dohir, tawadu mah mana intinya. Jadi keur maca Quran teh isi naon marina ieu teh keur ngobrol jeung pangeran, moal culang cileung abdi kieu we tah. Teu muka-muka jilidna teh nya. Terus wa yubayyinuna amrahu wa nahyahu liman salahum. Ketika aya orang bertanya, mana ayat tentang perintah? Jelaskeun. Mana ayat tentang larangan? Jelaskeun. Mana ayat perintah? Waqimus sholata wa atuz zakata warka'u ma'ar rakin. Mana ayat larangan? Wala taqrabus sholata wa antum sukaro. Kamu jangan melaksanakan salat ketika mabok, teler da maleuy ceureuh. Nya imam ngagaleong. Kita jelaskeun. Aku ahli na da ieu mah nya. Janten nu disebut jama anu mengimani Alkitab adalah jalmi nu membaca Alkitab dengan sebenar-benarna. Diajar bae urang. Salajengna ulaika yu'minuna bih ai bi kitabihim. Jalma anu dipaparinan Alkitab ku Allah, kemudian ia Alkitab teh dibaca dengan sebenarnya, hiji diakui ku Allah, dibenarkan. Orang tersebut benar-benar mengimani Alkitab. Kumaha lamun ayat mutasabihat wa bi mutasabihihi jeung iman kana mutasabih tadi. Ieu kudu jelasna. Kunaon aya bi kitabihim wa bi mutasabih karena kalimat Quran dibagi dua ning teu payun ge. Hiji aya ayat muhkamat, kadua ayat mutasabihat. Nu dijelaskeunna Ali Imran ayat 7. Huwallazi anzala 'alaikal kitaba minhu ayatum muhkamat hunna ummul kitab wa ukharu mutasyabihat fa ammal ladina fi qulubihim zaygun fayattabi'una ma tasabaha minhu ibtigha al fitnah wa ibtigha ta'wili wa ma ya'lamu ta'wilahu illallah. Jadi Al-Qur'an 30 juz ya, 30 juz. Al-Qur'an 30 juz bentuk kalimatnya dibagi dua surah Allah. Hiji ayat muhkamat.
ayat muhkamat teh hunna umul kitab, sumber pengambilan hukum. Eta sebut ayat naon? Contoh ayat muhkamat, qul huwallahu ahad, katakan Allah itu satu, itu muhkamat, itu bisa diganti, itu bisa diutak-atik. Ahad mah Sabtu we lain eta nya. Atau wa ahallallahul bai'a wa harramar riba, Allah sudah menghalalkan jual beli dan Allah sudah mengharamkan riba. Itu ayat muhkamat, ayat hukum. 1000 ayat sadayana. Tafsirna ayatul ahkam 2 jilid. Maksud nya. Atau uhilla lakum lailatas siyamir rafathu ila nisaikum, dihalalkeun pikeun maneh ngawajiban bojo bulan puasa nganti peuting. Eta ayat muhkamat. Ti beurang haram. Eta muhkamat. Wala taqrabuz zina innahu kana fahisyatan wa sa'a sabila. Maraneh kabeh tong deukeut-deukeut kana perbuatan zina. Eta teh ayat muhkamat hukum. Itu. Jadi hiji ayat naon tah? Muhkamat sumber pengambilan hukum. Jadi upami urang rek ngahukuman sebagai mujtahidnya ayat muhkamat. Kadua ayat mutasabihat. Ayat mutasabihat teh kieu. Wa yatawaqqafuna bima askala alaihi minhu wa yufawwidunahu ilallahi wa ya'malu hukmi. Ari ayat muhkamat mah kedah diamalkeun, ari ayat mutasabihat mah cekap diimani, eusina pasrahkeun ka Gusti nya. Sebentar ada ya, ayat muhkamat mah diamalkan, ayat mutasabihat mah diimani cukup. Contoh dina surah Al-Fatah, yadullahi fawqa aydihim faman nakatha fa innama yanquthu ala nafsi wa man aufa bima ahada alaihullah. Kedah nama alaihillah dibaca alaihullah, eta disebutna qiraat sab'ah. Coretana tafsir Munir juga 2. Nah surat Al-Fatah yadullahi fawqa aydihim, lamun dihartian muhkamat cilaka, yadullahi ari panangan Allah, pauku aidihim saluhureun panangan kaum, manya Allah bogan leungeun. Eta ayat mutasabihat perlu masantren teh. Lamun dihartian tangan Allah salah. Nah margina lamun Allah boga leungeun teu tulus mukhalafatul lil hawa. Manya Allah sarua jeung makhluk. Manya tukang meja beungeut sarua jeung meja. Manya padarus tukang salon mirip salon. Iyan berarti tong dihartian organ tubuh. Yad eta mah bimana al qudrat. Jadi hartiana yadullahi ari kuasa Allah fawqa aydihim, di atas kekuasaan kaum gitu. Itu kan eta mah mutasabihat. Kudu make ilmu, kudu masantren. Tamana surat Toha, Ar-Rahmanu alal arsy. Dina surat Toha ayat 5. Ar-Rahmanu ari Allah alal arsy luhureun aras. Lamun dihartian teu make balagoh ta mutasabihat namina ta. Wa bi mutasabihi Ar-Rahmanu ari Allah alal arsy luhur aras. Sabab ala huruf jar cek jurumiah manana istilah jalastu ala kursi, aku duduk di atas kursi. Ar-Rahmanu alal arsy ari Allah, berarti Allah teh luhur. Punten ye engalkeun sim kuring ngaos sarah tijan jeung santri, Allah itu tidak ada di jihad manapun. Akidah Ahlus Sunnah wal Jamaah, Allah tidak di atas, Allah tidak di bawah, Allah tidak di timur, Allah tidak di barat, Allah tidak di utara, Allah tidak di selatan. Di mana Allah? Buka surat Al-Baqarah. Wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib. Ketika hamba-hambaku bertanya ke anjeun Muhammad tentang aku, bejakeun we. Fa inni qarib, sesungguhnya kaulah sangat dekat. Atana surah Qaf, wa nahnu aqrabu ilaihi min hablil warid, kaula leuwih deukeut ka hamba daripada urat beuheung kana beuheung, deukeut. Jadi Allah mah teu di luhur, teu di handap, teu di wetan, teu di kulon, teu di kaler, teu di kidul, kade. Lamun nyebutkeun Allah luhureun aras, berarti Allah teh jirim. Nya. Lamun Allah nyebutkeun di mana? Di aras, berarti Allah teh naon? Jirim. Ari jirim cek ilmu mantek butuh kana parog, butuh kana kokosong, kos jirim urang butuh kana tempat diuk. Lamun Allah di luhur berarti Allah teh jirim lain dat. Ana jirim berarti butuh kana tempat. Manya Allah butuh cara urang butuh kana kontrakan. Pan-tempatna ge Allah sokan. Jadi mah tuh ngahartian anak kieu Ar-Rahmanu alal arsy, ari Allah menguasai aras. Tah kitu ngahartian.
tak gitu. Mentak mutasabih tah. Pentingna aya santri gitu. Da teu bisa Quran mah teu bisa ditelan-telan habis-habisan mentah-mentah. Terus aya ayat mutasabihat nu cukup diimani, nu bieu mah bisa ditakwilan tah tawakuf heula. Bisa diimani. Mana? Alif lam mim, alif lam mim ra, alif lam mim shad nanti ha mim kaf ha ya ain, ha mim ain sin qaf nun qaf nanti shad. Ta eta teh ayat mutasabihat disebutna. Eta mah tong ditafsiran, tong diemutan naon hartina, cukup eta mah iman. Percaya shad adalah ayat Allah. Sakitu ge cukup. Alif lam mim ayat Allah. Qaf ayat tong hayang terang eusina amarina saur Abu Bakar Siddiq fi kulli kitabin sirrun wa sirrullah fil Quran awail suar. Setiap kitab memiliki rahasia Allah. Rahasia Allah dalam Al-Qur'an adalah huruf-huruf putus-putus gitu ya. Jadi alif lam mim rahasia Gusti Allah, Qaf, Yasin dan seterusnya itu rahasia Allah. Cukup kita mengimani, jangan sedikit-sedikit atau berpikir ingin tahu isinya. Rahasia Allah kalau tong hayangnya itu kan eta isi iman. Kumari jelema nyimpang fa ammal ladina fi qulubihim zaygun fayattabi'una ma tasabaha minhu ibtigha fitnah wa ibtigha ta'wili. Jalma anu zaig, golongan zaig, golongan luar daripada Ahlus Sunnah wal Jamaah, golongan menyimpang nu disebarkeun ka kaumna ka payungkeun teh ayat mutasabihat. Tujuanna rek ngacaukeun akidah umat Islam. Pugu dihartian ya teh kudrot bejakeun leungeun. Pugu Allah teh menguasai aras dibejakeun di atas naon. Allah bersemayam di atas aras ucang-acangan bari ngopi. Nya kitu. Urang mah ulah. Ya Allah ya Rabbana. Detah. Kembali deui. Jalmi anu dipaparinan Alkitab ku Allah dibaca dengan sebenar-benarna, baik tekstualna atau maknana, kemudian diamalkan, maka nu kitu disebutna orang yang benar-benar mengimani Alkitab. Urang dipasihan Quran ku Allah, urang dipasihan kitab Al-Quran ku Allah, hiji kudu dibaca dengan sebenar-benarna membaca Al-Quran sesuai jeung hukum aya ahlina. Di kampung masing-masing pasti aya ahlina. Nomor kedua, setelah membaca dengan benar mengikuti aturan, maka urang dituntut kudu memahami apa makna yang dibaca. Setelah memahami makna, apa isi kandung dan tujuan ayat yang dibaca. Nah gitu atuh. Kumaha lamun jama mengingkari Alkitab. Wa may yakfur bihi faulaika humul khasirun. Saha jalma anu kufur kana Alkitab, saha jalma anu teu mengimani Alkitab, saha jalma anu teu percaya kana Alkitab, mangka nu kitu disebutna humul khasirun. Jalma anu rugi, make rugi sabab nukeurkeun kufur kana iman. Ya. Mudah-mudahan orang mah dipasihan Alkitab, dipasihan Al-Quran, pegangan umat Islam, mukjizat terbesar Nabi Muhammad. Pertama, mudah-mudahan orang mah sing getol maca. Setelah rajin membaca, dituntut untuk memahami makna. Setelah paham makna, wayahna kudu apal isi kandungna. Ngawas tafsir. Kumaha tuh cenah? Ka kiai datang. Ya, pilih meuli terjemah hungkul jadi pabeulit kana tadinya. Terjemah bebas lain awan tak kirang saya maksudnya. Pak Kiai ayatnya kumaha teh nya. Nah gitu. Oh iya mah ayat nyarioskeun anu tadi tafsirna gitu. Jadi jelas. Hiji tah. Jadi kesimpulan Al-Baqarah ayat 121 adalah Allah menceritakan, menginformasikan jalmi-jalmi anu iman kana Alkitab adalah aslina ieu ayat keur nyaritakeun mantan pendeta Yahudi anu bener-bener mengimani Taurat, kemudian mengimani Nabi Muhammad, mengimani Al-Quran. Dijamin ku Allah. Kumari urang. Urang mah kudu ameng karena surah Fatir ayat 29 ayat 30. Innal ladina yatluna kitaballahi wa aqamus sholata wa anfaqu mimma razaqnahum sirran wa alaniyah yarjuna tijaratan lang tabur liwaffiyahum ujurahum wa yazidahum min fadli. Terus
Innallaha innal ladina yatsluna kitab Allah dina surah Fatir ayat 29. Sesungguhnya jalma-jalma nu rajin maca kitab Allah. Rajin maca mudah-mudahan urang amin. Sesungguhnya jalma nu rajin maca Al-Qur'an. Kedua, wa aqomus shalah, rajin mendirikan salat. Nomor katilu, wa anfaqu mimma razaqnahum, rajin menginfakkan sebahagian rizki. Sirron, nyumput. Wa alaniyah, dikirim bata. Wah, itu bisa nyumput ya mah. Nu ngirim bata, nu ngirim semen, nu ngirim pasir teh bisa nyumput mah. Alaniyah, punten abdi mah bade ngirim semen tapi ulah katingali, dibingung dah. Jadi, sesungguhnya jalmi anu rajin maca Quran, rajin mendirikan sholat, rajin menginfakkan sebahagian rizki, baik sir, sembunyi-sembunyi, walaniyah, terang-terangan, yarjuna tijaratan lang tabur, orang tersebut mengharap perniagaan yang tidak rugi. Jadi perniagaan yang tidak rugi hanya 3 surah Allah. Dagang nu moal rugi 3, bisnis nu moal rugi 3, hiji rajin maca naon Al-Quran, kedua rajin ngalaksanakeun sholat, katilu rajin sodakoh. Itu perniagaan moal rugi. Surat Fatir ayat 29. Kumaha di akhirat? Liwaffiyahum ujurahum, pahalana ku Allah bakal disampurnakeun. Wa yazidahum min fadli, ku Allah bakal ditambahan anugerah beunghar ngaranna. Hutang lunas, amin. Dibere beunghar, amin. Bisa ka Mekah bolak-balik, amin. Ya bani Israil adhkuru ni'mati allati an'amtu alaikum wa anni faddaltukum 'alal 'alamin. Ya bani Israil, cek jurumiyah ilmu nahwu disebut munada mudhof. Wajib nasob sabab munada kur 5, mufrad alam, nakirah maksudah, nakirah ghair maksudah, munada mudhof jeung munada syibeh mudhof. Ya bani Israil, Israilna isim ghair munsharif sabab alamnya bebarengan jeung bahasa ajam. Wajuro bil fathati ma la yansharif malam yudhof au yakub badarib cek jurumiyah. Wa amal fathatu fatakunu alamatan al-khabri fil ismi la yansharif wa huwa makana fi illatani pariyatan ihdahuma tarajul lab wal ukhra ila mana au illatun wahidatun taqumu maqama illatain. Contohna Yusufa, Yusufu, Yusufa, bi Yusufa. Ya bani Israila, Israil kalimatna bahasa Ibrani. Ya bani Israil teh bahasa Ibrani. Nah aslina Israil adalah Yakub. Bani hartina keturunan. Mata dicantain aya bani nawan? Bani Yasin. Kunaon make aya yayasan Bani Yasin? Bani bahasa Arab keturunan, Yasin mama Yasin. Mama Yasin gaduh putra Mama Abdurrahim. Mama Abdurrahim gaduh putra Mama Ahmad Sanusi Gunung Puyuh. Mentak kana bani naon? Bani Yasin. Urang nyeun kayak Bani Darto. Mohon kayak incu urang pan buneanganana meureun ya turunan sa tingali. Oh Bani Darto helm. Nyeun urang Bani Sufyan gagah eta hebat masyaallah. Bingung Bani Teddy teh geunaheun da mah nu pantes-pantes lah intinya. Bani Juen, tak pantes tah. Berarti keturunan Apih Juen baheula. Dicatat ku tinta emas kana. Cek incuna teh. Amang ka dieu kita jaga teh. Buyutna bawa jangan wareng udah talisih babagala kurang atan-atannya. Bae tadi anak incu buyut bau jangan wareng udah talisih babagalang kurawat antana pecah beling daun caunya. Ahri teh teh harti datang ka al ikhlas kata datang. Iya di mana iya? Abdi turunan Apih Juen. Nusuk ngaji di hareup nyarane kana tembok. Kanyahoan. Nah margina seorang ayah, seorang ibu, seorang kakek jangan membuat malu turunannya. Sakit we geus. Maksudna usahakeun anak urang tong era ngaku bapak ka urang. Usahakeun anak urang tong gengsi ngaku inung ka urang. Sok aya pan budak anu beban mental. Putra Sahajang ulang. Dek ari ngomong tukang gaple. Kade sing hati-hati sing saroleh. Taruh urang pede teh ngaku ka bapak. Ieu mah konteks sosialnya lain konteks nasabna ieu mah.
Da ku teh budak tah ieu benepak dada teh. Ieu bani denda ieu. Kudu kitu. Budak teh aya beban psikologis rek nganggo ujang di mana ieu? Ti anu ari nami Umi saha? Maksudna eta nanya teh aya kemiripan jigana teh nya. Budak teh cicing nya. Umi saha jang manya lahir ti bapa maneh nya. Ini nanti anu nanya teh, oh eta mah tilas bapak kapungkur bisi kitu. Bisi usahakeun nya ulah tika aya beban psikologis. Pede. Urang enak sing soleh maksudna mah ke budak urang, incu urang bangga ngaku urang sebagai bapak, bangga ngaku urang sebagai aki eta nu gagah. Kade sing soleh. Lain urang maksudna ke anak urang ulah tika jadi beban karunya. Da sing soleh teh arain teh. Nah ieu mah saroleh sih ngan ieu mah jaga-jagaan gitu kan. Jelema mah sok kena ku owah gingsi depan. Ayeuna soleh isukan burung manehnya. Mun ayeuna kos malaikat isukan setan meleg maneh kitu nya. Nu parah mah setan tuluy-tuluyan eta dipuna mah. Israil teh hartina Yakub. Ya bani. Jadi ngahartosna wahai keturunan Nabi Yakub. Nabi Yakub gaduh putra 12. Nya, 12. Di antawisna Nabi Yusuf tah. Di antawisna di Bunyamin tah, tapi lain pemain film anu urang Betawi nya. Bunyamin. Jadi Bunyamin teh gagah teh anak Nabi nya. Jadi urang boga budak lalaki namian saha? Bunyamin eta teh anak Nabi teh gagah. Muhun. Betak Nabi Yusuf ngimpen kieu geuning surat Yusuf. Ini roaitu ahada asyara kaukaba. Bapak abdi ngimpen wengi tadi 11 bintang sujud ke abdi 11 bintang. Nah teh 12 panu ngimpina hiji. Nabi Yusuf ya saberiji 12. Jadi putra Nabi Yakub teh 12 gitu. Aya nu ngaran Yahuda tadi dinya ngacau nama. Nah margina sabab anu sejen jeung Nabi Yusuf beda. Nabi Yusuf mah jeung Bunyamin sa ibu Sarama, jeung nu sejen mah Sarama. Jadi Nabi Yakub teh gaduh bojona lain hiji tuh ti dituna ge. Oh jadi kadinya tuh teh. Ti imah tadi Nabi Yakub. Elak. Janal teh cing. Ini. Terus ari ibu Nabi Yusuf saha? Ibu Nabi Yusuf teh Rohilah namina. Dibaca we ku orang Eropa Rahel. Nabi Yusuf teh ibuna Rahil. Mentak aya amun istri namian Rahel geulis pasti. Nabi Yusuf ngimpi, "Bapak abdi wengi tadi ngimpen 11 bintang sujud ka abdi nya." Tapi pan 12 cenah nu ngimpina. Kos urang ningan ku kiai ku guru. Lain pangajakeun tatangga nya. Sabaraha urang? 10 urang. Acara naon? Marhaba gidig we. 1 2 3 4 nah kur salapannya 1 2 3 4 salapan Pak Kiai kurang hiji ari maneh teh dihitung amun ngitung ti urang heula aja bisi urang teh kabagan besek 1 2 3 tak kitu guru mah imah hayu dihitung salapan ka mana hiji deui nya ti imah teh 10 urang ieu teh hayu hitung deui sabaraha salapan Pak Kiai ai ti imah tadi sabariji 10 saha hiji deui ceuk Kiai teh ai tarang sia dihitung urangna hitung atuh. Jadi putra Nabi Yakub teh 12. Mentak dina ayat dihanap idrib bi'asokal hajar. Musa gebotkeun eta tongkat kana batu fang fajarot min husnata asrota aina bijil 12 mata air. Kuna 12 mata air sabab Nabi Yakub putra 12 hiji ewang. Seperti Nabi Musa keur ngagebotkeun tongkat kana laut jadi naon? Jalan sabaraha jalan? 12 lajur dan 12 turunan gitu. Jadi pacara kokot di itu nanti tah. Garaga. Turunan Nabi Yakub jadi nabi. Ya Bani Israila wahai keturunan Nabi Yakub udkuru kudu eling maraneh kabeh nikmati kana nikmat kaula kudu ingat kana nikmat. Parentah satah. Kudu emut kana nikmat. Lain duit wae cager ge naon? Dah sanajan loba duit ke teh cager mah beak atuh dipake berobat. Allati an'amtu alaikum. Wahai Bani Israil, wahai keturunan Yakub, aranjeun kudu ingat kana nikmat kaula nu geus dibikeun ka maneh. Di antawisna wa min jumlatin nikmati Tauratu, di antawis nikmat Allah adalah kitab Taurat. Tuh kan lamun ningali tafsir nu disebut nikmat lain jabatan jeung harta wae. Boga Al-Quran teh nikmat
bisa nyepeng Quran teh nikmat, bisa sering menak papanak jeung Quran teh nikmat, dibere karesep ayeuna jeung cinta kana Quran teh nikmat, dibere sono hayang maca waqiah teh nikmat eta teh Allah kade. Urang mengang cing cawe jeung tahu bulat nikmat kade ahnya. Aya pan jamaah di dieu pami geus keur ngaos teh geus nyekel ieu eta geus nyekel Yasin ieu kitu nya. Ya Allah yang geura maca waqiah Gusti ngaji wae rieu teh. Oh salah eta mah. Camplang. Ya Allah ya Rabbana. Tak kitu kan. Di antawis nikmat Allah anu dipasikeun ka Yahudi adalah Taurat. Sami urang ge Al-Qur'an teh nikmat. Kadenya. Kunaon Allah nyaritakeun udkuru nikmati saur sanawe kieu wa dzikrun nikmati innama yakunu bisukriha. Maksud nyaritakeun udkuru kalimatna padahal mana nama bisukriha. Jadi kieu ngartianana ya Bani Israila wahai keturunan Nabi Yakub udkuru kudu syukur maraneh nikmati tak kitu ngartianana Syekh Nawawi tah. Jadi majaz istiarah tabaiyah. Jadi udkuru bi mana uskuru beunang ku tafsirna. Ban loba jelema anu inget kana nikmat tapi teu syukur-syukur, tapi jelema syukur pasti inget. Jadi kullu syukurin ingetun. Walaisa kullu inget bisyukurin. Tiap-tiap jelema syukur pasti inget, tapi tiap-tiap inget naon? Nah, nya atuh, kos kieu lah henteu eta tuh. Ieu mah anu keur marajalela. Tiap-tiap nu gaduh bojo pasti inget ka naonna? Ka bojona, tapi teu tiap-tiap nu inget ka awe boga bojo. Nya atuh. Leres teh. Urang inget di majelis inget ka bojo boga di imah atawa ngiring. Yen nu hulang-hulang ka bojo teu boga. Eta mah bingung cicing. Biasana beres tawasul teh tara langsung balik da ngawangkong cicing naon da balik kok atuh. Ya Allah ya Rabbana. Nya. Tiap-tiap daang pasti naon? Wareg nanti tiap-tiap wareg naon da? Da loba jelema wareg teu daang asup angin kitu nya. Tah make motor calangap helm batur asup kitu nya. Komo bulan puasa dengan huai hayo. Huai teh gede Manila asup. Jadi saur Syekh Nawawi wa dzikrun nikmati innama yakunu bisyukriha. Ingat kana nikmat teh dihasru ku nama syukur asna. Jadi kieu wahai Bani Israil maneh kudu syukur kana nikmat. Paep aya syukur nikmat wajib sunat. Ieu mah panon ge geus arek off ningan. Oh eta mah wayah kieu teh pan biasana ge meureunnan masih kana begadang. Ka pajamaah syukur nikmat wajib sunat. Tah pemain eta wajib cenah. Jadi syukur nikmat teh hukumna naon? Jadi di mana urang boga nikmat wajib syukur, teu syukur dosa sakitu. Cirina dosa diancam, inna adabi jelema kupur nikmat siksa. Gaduh soca tiasa ningali nikmat wajib tah panon disukuran. Teu disukuran dosa. Gaduh cepil tiasa nguping nikmat tah teu disukuran dosa. Gaduh sampean bisa mapah teu ngalengkah dosa. Jadi tong maka jauh-jauh ayeuna nonton film tek-tek bengek ngomongkeun batur tanggal sakujur badan penuh dengan nikmat kemudian teu disyukuri dosa beurang peuting. Pas syukur nikmat teh naon? Wajib. Ya Allah ya Rabbana. Jika nanti urang pinuh kunaon nya? Allah, panon bisa nempo teu disyukuran dosa teh. Cepil bisa ngareungeun teu dipake ngadengekeun pangajian. Tadi pakai ngadengekeun tausiah agama dosa namargina teu syukur. Baham tadi pakai nyaritakeun kehalusan, baham tadi pakai amar ma'ruf nahi mungkar dosa. Ya Allah ya Rabbana. Syukur nikmat adalah wajib kadenya. Lamun teu syukur dosa. Tong ngukur batur lah sakujur badan dosa unggul kabeh lamun teu disyukuran. Nah, tak aya we acara tolab naon? Ilmu ya hadisna ala inna minad dunubi dunuban la yukaffiruha salatun wala siyamun wala hajjun ilal humuma fi talabil ilmi. Saur Rasul hadisna dipuat dina kitab Fawaidul Maqiyah. Ala ketahuilah inna minad dunubi dunuban sesungguhnya dari pirang-pirang dosa aya tumpukan dosa. La yukaffiruha salatun tumpukan dosa teu bisa dihapus ku salat. Wala siyamun tidak bisa dihapus dengan puasa.
wala hajun teu bisa dihapus dengan haji illal humuma fi talabil ilmi kecuali bingung eueuh motor arek ngaji. Jadi musola nih kurang mantuan sakedeung. Aya jamaah nu kitu, rek angkat babaturan geus init motor eueuh. Kuat tika pusing, kesel tinggalin ngaji. Nah, eta kaduhung kesel tinggalin ngaji menghapus tumpukan dosa. Bentar didoakeunnya. Bengi ayeuna jamaah nu can gaduh motor sing enggal gara raduh. Pokona mah nu hoyong motor wengi ayeuna kusim geuning didoakeun nu aminah seueur leuwih ti 40 sing enggal gaduh nu teu. Bari kontan. Sabab nganyuk teh ripuh. Genah dina tangul teu genah dina tanggal. Kadua lamun jamaah geus notrot bener hayang boga mobil si enggal gaduh. Kes. Pokona mah jamaah ayeuna mah penting ayeuna tapi nya, tapi nu kahadeut mah nya. Ieu mah sabab seueuran nu curhat kitu nya. Kang abdi hayang gaduh motor nu teuh, amin. Kang abdi hayang mobil teuh, amin nya. Sing ari ikhlas we niatna, anu can gaduh motor ye, can gaduh mobil, penting enak hasil insyaallah. Sing kudu mah yakin hasilnya. Mohon nanya. Kumaha ari cara nyukuran nikmat? Berarti wa syukru hal imanu bijami ima pihak. Mensyukuri nikmat adalah mengimani sakabeh hukum nu aya dina kitab. Gitu. Allah masihan nikmat Al-Qur'an. Iya nikmat Al-Quran wajib disyukuri. Bagaimana caranya? Cara mengimani nikmat Al-Quran adalah mengimani apa yang ada dalam Al-Quran. Pokoknya di Al-Quran mah wajib percaya kabeh satu huruf pun itu kalam Allah gitu bentos. Terpercaya karena Al-Quran tong sayat sahuruf murtad. Abdi mah terpercaya manya ayat nun wungkul. Wayana kudu sahadat deui. Namarina keluar daripada Islam. Jadi karena Quran mah entong sa ayat terpercaya, tong sa surat sahuruf terpercaya, sahadat deui wayana. Nasabna murtad, keluar daripada Islam. Wa min lazimil imani biha al imanu bi nabiyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Tartib ganti luhur. Taurat adalah nikmat di Gusti Allah. Kemudian mengingat nikmat Taurat adalah dengan cara mensyukuri Taurat. Mensyukuri Taurat adalah mengimani sakabeh hukum nu aya dina Taurat. Kebiasaan iman kana Taurat, kebiasaan iman kana Taurat, lazimna iman kana Taurat, iman kana Nabi Muhammad. Namarina li anna tan nabi min jumlah timapia karena sifat Nabi Muhammad kabeh aya dina kitab Taurat. Jadi jalma nu iman ka Nabi Muhammad aslina adalah iman kana eusi Taurat. Jalma nu iman kana eusi Taurat aslina keur syukur kana nikmat Allah. Jalma anu syukur kana nikmat Allah uzkuru keur inget kana nikmat Allah itu tartibna. Tadi luhur maneh kudu eling karena nikmat ti Gusti. Eling karena nikmat adalah syukur karena nikmat ti Gusti. Syukur karena nikmat ti Allah adalah wayahna kudu iman karena kitab Allah. Iman karena kitab Allah dibuktikan dengan mengimani apa yang ada dalam Alkitab. Kemudian mengimani realisasi iman karena isi kitab adalah iman karena Nabi Muhammad SAW. Ketika ada seseorang suatu kaum iman karena Taurat tapi karena Nabi Muhammad beriman, maka keimanannya bohong. Jelema ngaku iman karena Injil tapi karena Nabi Muhammad dipercaya, maka imannya bohong. Dan nu iman karena Taurat, nu iman karena Injil pasti iman karena Nabi Muhammad. Kembali diantawisna Abdullah bin Salam, Buhairo Ar-Rohib jeung Raja Najasi. Maka kesimpulan terakhir kanggo urang sadina hiji, urang kudu sering emut karena nikmat ti Gusti. Emut karena nikmat aslina adalah syukur karena nikmat. Syukur karena nikmat wayahna kudu iman karena kitab Allah. Iman karena kitab Allah kudu percaya karena hukum nu aya dina kitab. Percaya karena hukum adalah kudu iman karena Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lahirlah bulan Rabiul Awal, Rabiul Tsani, bulan Maulid, bulan kelahiran Nabi. Kunaon diperingati dengan tabligh akbar dan sebagainya. Ternyata kehadiran para pemateri, kehadiran para kiai, para penceramah untuk mendoktrin, nyuntik
keimanan umat Islam kana Al-Qur'an anu realisasina iman ka Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.